Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana. Kumaha daramang? Nah, petang deui nya sareng Ibu dina pangajaran basa Sunda. Ayeuna pangajaranna ngeunaan naon nya? Cobi perhatoskeun. Siapkeun alat tulisna nya. Pangajaran basa Sunda dina minggu ayeuna nyaeta mikawano kalimah aktif jeung kalimah pasif. Saat diajar ngeunaan kalimah aktif jeung kalimah pasif, hideuk kedah tiasa ngalarapkeun kecap aktif kana kalimah. Mangga urang sasarengan bae nyakenan ngeunaan kalimah aktif jeung kalimah pasif. Naon ari kalimah teh? Kalimah nyaeta beungkeutan kecap-kecap anu ngandung harti minimal diwangun ku dua klausa. Dina bahasa Indonesia, kalimat adalah rangkaian kata-kata yang mengandung arti minimal dibentuk oleh dua klausa. Ciri-ciri kalimah diwangun kunaon wae? Kahiji aya nu ngaranna jejer atanapi subjek, kadua aya caritaan nyaeta predikat, katiluna objek, kaopatna katerangan, bisa wae katerangan tempat, kaayaan, sareng waktu. Mikawano kalimah aktif. Naon ari mikawano teh? Mikawano teh ngenalkeun, nepangkeun, tau akan kalimat aktif. Kalimah aktif nyaeta kalimah anu jejerna migawe hiji pagawean anu ditetelakeun ku caritaan. Jadi dina bahasa Indonesia mah kalimat aktif adalah kalimat yang subjeknya melakukan satu pekerjaan dan dijelaskan oleh predikat. Jejer dina kalimah aktif biasana migawe hiji pagawean. Tah eta mangrupakeun ciri dina kalimah aktif. Jejerna biasana migawe hiji pagawean. Jadi ciri dari kalimah aktif itu adalah subjeknya melakukan satu pekerjaan. Dina bahasa Indonesia mah jadi dina bahasa Sunda mah namanya teh jejer. Migawe hiji pagawean. Jadi subjeknya melakukan satu pekerjaan. Naon contona? Cobi. Nah, ieu contoh kalimah aktif. Kahiji, Didi nyieun kaulinan oleh-olehan di buruan. Didi mangrupakeun jejer atanapi subjek. Terus aya kecap nyieun. Nyieun nyaeta caritaan atanapi predikat. Kaulinan oleh-olehan nyaeta objek. Di buruan mangrupakeun katerangan tempat. Jadi Didi nyieun kaulinan oleh-olehan di buruan. Naon anu dipigawe ku Didi teh? Nyieun naon Didi teh? Nyieun kaulinan oleh-olehan di mana tempatna? Oh, di buruan. Anu kadua, Ujang moro langlayangan di lapang. Ujang mangrupakeun jejer, moro mangrupakeun caritaan, langlayangan nyaeta objek, di lapangan nyaeta keterangan tempat. Bu ai moro teh naon? Moro tuh mengejar layang-layangan yang putus. Jadi si Ujang teh migawe hiji pagawean. Naon nu dipigaweana teh? Moro. Moro naon? Moro langlayangan di mana? Di lapangan. Jadi ingat dina kalimah aktif mah jejerna milampah hiji pagawean. Subjeknya melakukan satu pekerjaan. Sedengkeun ke kalimah pasif, ari kalimah pasif mah nyaeta kalimah anu jejerna atanapi subjekna ngarandapan atau kakeunaan ku pagawean anu dijelaskeun atanapi ditetelakeun ku caritaan. Kalimah pasif adalah kalimat yang subjeknya terkenai suatu pekerjaan yang dijelaskan dengan predikat. Kalimah pasif biasana sok dimimitian ku rarangkeun hareup di. Anu tadina objek diganti atanapi berubah jadi subjek. Ingat cirina kalimah pasif mah aya rarangkeun hareup di. Dimimitianna ku rarangkeun hareup di. Tingali contona.
Tah ieu contohna. Kaulinan oleh-olean dijieun ku Didi di buruan. Anu tadi kan asalna tina kalimah aktifna mah Didi nyieun kaulinan oleh-olean di buruan. Akhirnya dibalikeun jadi kalimah pasif. Jadina kaulinan oleh-olean dijieun ku Didi di buruan. Anu jadi jejerna eta jadina kaulinan oleh-olean. Tadina kan asalna objek, ayeuna jadi jejer. Terus dijieun masih anget. Jadi caritaan atanapi predikat. Ngeun anu tadina asal nyieun jadi aya rarangkeun hareup di. Jadi dijieun ku Didi. Jadi tadina subjek ayeuna jadi objek. Katerangan tempatna masih anggap di buruan. Jadi dina kalimah pasif mah caritaana diganti ku aya rarangkeun hareup di. Nu tadina nyieun jadi dijieun. Tingali nu kaduana. Langlayangan diboro ku Ujang di lapang. Langlayangan mangrupakeun jejer, diboro caritaan alternatif predikat ku Ujang objek di lapang katerangan tempat. Ingat dina kalimah pasif aya rarangkeun hareup di. Asal tadina tina kecap moro maka rarangkeun hareup di jadi diboro. Langlayangan jejer diboro caritaan alternatif predikat ku Ujang objek di lapangan katerangan tempat. Upi buka bukuna kaca salapan. Nah, tingali dina kaca salapan. Aya kecap ditanyakeun. Diganti diubah jadi nanyakeun. Anu tadina ditanyakeun asal kecapna tina nanyakeun. Nanyakeun eta mangrupakeun kecap aktif. Ditanyakeun nyata kecap anu aya dina kalimah pasif soalna dimimitian ku rarangkeun hareup di. Dina kalimatna tingali buku basa Sunda ditanyakeun ku Didi. Eta kalimah pasifna. Kalimah aktifna Didi nanyakeun buku basa Sunda. Kalimah aktifna Didi nanyakeun. Didi teh ngalakukeun pagawean. Naon pagawean teh Didi teh? Oh nanyakeun, naon nu ditanyakeun teh buku bahasa Sunda. Kan dina kalimah aktif mah jejerna migawe hiji pagawean. Sedangkan dina kalimah pasif jejerna teh kakeunaan ku hiji pagawean. Pagaweanna teh naon? Buku bahasa Sunda ditanyakeun ku Didi. Jejerna kan buku bahasa Sunda ditanyakeun. Ingat tah ieu kecap di. Aya rarangkeun hareup di. Nah eta mangrupakeun kalimah pasif ditanyakeun kusaha ku Didi. Jadi si jejerna teh kakeunaan ku hiji pagawean. Sakitu wae nu kapiatur ku Ibu. Mugia hidup tiasa ngatos kana pamaran ti Ibu ngeunaan kalimah aktif jeung kalimah pasif. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.